Raksaat Production. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya Salim. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menawi abdi teh kosong. Sok asup jo. Mangga-mangga Pak Kodi. Tutupan ge, Kang. Entar ditutupan. Hayang ngarewes ngadeng. Sekarang mau kadeng. Sekitu ngarewes, Mas. Kudu nang. Jo. Tong kadeng. Jo, asup. Kumaha Pak Kodi? Itu ai tarik enggak? Torek itu. Entar tarik, Dok. Sok ada asup. Mangga-mangga. Waduh, bungi ting, damang bungi ting. Ya, anger juga kamari jo. Alhamdulillah. Damang Pak Kodi. Alhamdulillah, jo. Nongon, opami ayah dina kalu jiwengan. Tuh, dasar awai mas. Yo, abdi ngaturkan Kak Juli wengan lepat kawi lu jengan mun cek abdi ge tadi teh Kak Luji wengan betul lho anggo se nu kewe jadi persoalan lah engko se kelelu jiwengan we lah nya meureun maksudna mah kawi lu jengan mun cek abdi ge maksudna abdi mah ke Juli wengan nah sanu badhe nyebatkeun kawi lu jengan abdi mah nyebatna ge rencanana teh ke Juli wengan gitu bunyi ting. Dak gua bikin ditaruskan Kak Mama Ira. Mendingan tak Mama Ira anu di Mama Toha. Mama Ira papap dadang. Papap dadang. Mama Ira bener tak abdi nyerios ke Juli Wengan? Nyak bener. Ditaruskan di Kak Papap dadang. Leres. Nyanggus saya tak ke Juli Wengan. Nyak Mama saya lah. Ya naon jo, meni asar arewas itu nanti dagang. Yosef biasa nuju merema. Moneter kyu kadang-kadang merema hebat mas mengingatnya payu wae mana dagangan mas mah yo kepengaruhan ke moneter lamun teh dianjukeun teh payu oh. Dianjukeun sawareh dianjukeun sawareh luasan tapi ku abdi ditekankeun gitu kandungan jukna Sabtu sore kudu mbayar lamun teu mbayar mual beredi tak nganjuk. Sebab badi kan ayo meli kecap asli sariman tak tiasa nganjuk. Tak, wabi tadi gitu kan. Tapi ya tak ngalhamdulillah. Sebab mana enak, di mana tengah-tengah minggu, ngis terbuka duit, ayang darjeng gering enak, erek nganjuk baso, nutilan san punah, pan ngisin. Mana enak rek nganjuk, di kabi, ayo ngis punah mak, jo, biasa jo lah. Yo dan tak ditinggali catatan Allah misbuna berek ku abdi. Tadi teh kia bungi ting ya abdi teh. Enawan atau itu. Tadi teh di jalan teh ayah tante tante. Ari Anjuna teh ngaku kena teh tante Maria. Tante Maria. Urang mana? Yo duka bikin tuh terang eta urang mana urang Jakarta urang Bogor ke. Maria Dago gitu. Ya duka. Tapi kan ai Maria teh so. Ya tapi Maria yang jenengan Maria teh memang seur. Memang sor. Tapi ada ai Maria ada goma. Tak mungkin. Anom kene. Ya mah tak geus lokot gitu. Kolot. Lokot. Kolot. Ye cek abdi lokot teh lokot. Si Mas mah bingung kumaha. Salah itu teh salah. Abdi ngomong lo babisan dicarek. Wis bogo awewe nang geus lokot. Aing geus lokote geus umuran. Kolot kok kolot. Yo kolot kok awal kata kok. Iya. Kok awak? Kok. Tidak. Jigjiga kok. Nah, eh mana jigjiga kok awak? Mun lamun kok mimitina teh kok awak sareng teh ida. Anu aya di tegalega. Kok akiat. Tuh, kok nganggo nak. Tapi lamun kok maman tak pantas. Kuduna Pak Haji Maman, Kang Otang, sound system gemak manglayang, tak cipadung cigagak
Ngujung berung. Ya abdi lo badi cawat ngomong Sunda. Da abdi man. Kapake ku Kang Eri. Anu diar jamanik. Abdi mah cenah kaget cenah ngabandungan Mas Paijo. Kok tiwetan cenah tapi bahasa Sundana bener cenah. Mata cek abdi teh lamun nyebutkeun ngujung burung teh. Ya ngujung burung. Production. Kang Eri anu diar jamanik mah dugikeun ka gogodeg kaget. Abdi bisa bahasa Sundana alus cenah gitu. Itu mah ngapa berawai mereka ada masalah. Jadi maksudnya eta Tante Maria teh kumaha? Mohon anjuna teh maksa nama cina bade maksa hade cina gitu. Anjuna teh dina raraga zaman hesek duit, dina raraga jelema uker hesek pegawean, dina raraga barang-barang mahal. Anjuna teh ngarasakeun terpanggil hatinya mendengar masyarakat ting tak roceak gitu. Ting naon? Ting raceak. Ting karoceak. Ting taroceak gitu. Ting karoceak. Ting karoceak. Muon jadi anjeunna teh ngaraoskeun terharu ku lobana masyarakat jadi koreak. Nah, jadi salah deui kalau liuk ka wiruk. Jadi koreak. Ayo koreak teh naon sih? Deingnya sieunnya. Jadi maksudnya erek ngabantu masyarakat anu memerlukan bantuan. Eta carana rek mere duit, mere naon, Jo? Yo carana abin teu terang. Nah bade mere sembako, nah bade mere duit, nah bade nginjemkeun modal. Abin teu terang. Eta ketinggalin penampilan anak Tante Maria teh kumaha nyenak mobil. Ya ai urang teu ningali penampilan jelema beda gagah loba duit teu kan. Kadang-kadang abdi terkecoh. Aya jelema jika nu jelema teu boga duit, jelema sangsara bawa karung goni, dina duitna 50 miliar. Dina goni. Aya suka abdi mah eta teh geus meuli huut gitu. Di heleran gitu. Aya pake duitna 50 miliar. Aduh cing teh 50 miliar lamun abdi boga duit 50 miliar nya beungeuting. Ah jika na muka cabang baso we Jakarta. Lain ngajongko baso doi atau miliaran gitu mah mas. Oh iya malah mun abdi gitu paling-paling keur beli baso merenan ya mun boga duit 50 miliar gitu bisa beli motor ripan hiji. Keur belanja baso jeung tilang gitu. Apalun miliar sih mas. Ayo Pak Ijo apa duit miliar? Wah wow, ngarekon kok jelema bodoh nyagi abdi jelema di lembur, ayo duit mangis nyaho juta, puluhan juta, ratus juta, miliar itu. Iya, atuh apa itu sebenarnya bayangan sa miliar oge geus sabaraha. Sedengkeun ayo sa miliar sabaraha juta, Jo. Ya, abdi kantos naroskeun ka pun ake di lembur, ge ayo sa miliar sabaraha juta, 6 juta setengah cenah. Yo pan gede itu. Sakitu ge kotor di petong huut. Tah geus lah Jo. Geus aya mah soal eta mah. Soal urang naon? Miliar-miliar mah lah lieur ngabandunganana. Ayeuna mah eta we urang neruskeun caritaan Pak Ijo tina masalah Tante Maria tadi gitu. Mun abdi teh nak leres anjeunna teh bade nyumbang gitu nya. Margi anjeunna teh percantana teh suur kenalan anak di dia mali anjeunna teh sareng ibu Hajah Titing sareng Pak Haji Rukmana kenal cenah nu di Pangalengan jenuh tebih ge kenal sumun abdi ge rada percanten mali Pak Anton Setia Budi kenal sareng anjeunna teh Pak Anton Setia Budi waduh juga Titing kenal sareng Pak Anton yo sareng Mamah Cia kenal saurote anu sok berada selalu di bawah pohon kemboja. Mohon Mama Cia di Binung Jati. Oh, Ibu Ida Nyeng-Nyeng, Mami Ciper, Mama Gita, Bangsa Mama Ira, Mbak Mira, Ci Alok, Ci Poing, Ci Asien. Yo, Ibu Ibrahim, Pak Haji Maman, oke. Okay. Ibu Yati Godong karena alun, sarang Tante Maria. Itung di plaza, TMA di buah batu. Karena alun, Bu Ngiting. Abiki kaget.
malah jeng Pak Ingi kenal. Dak sahur nama cenah sok ngadamak si kopi jeng gitu. Jeng roti. Jeng Pak Awit. Jeng Pak Awit kok iya nggih kenal Bung Iting. Aduh. Lah Iting ngeroskin kaget gitu. Ya berarti ya sana jalmi jore-jore. Anjeunna bisa kenal jeng itu, jeng kenal jeng iya. Malah dugikeun ka jeung Pak Haji Oyo. Pak Haji Oyo ningan tok tukang bubur. Oh, anu di Soekarno Ngata. Iya. Di mana? Di Soekarno Ngata. Kenal jeung sareng Pak Haji Ngoyo. Pak Haji Oyo anu Ngoyo atuh. Pak Haji Oyo. Pak Haji Ngoyo. Oyo. Ya ya bisa anu nyebutkeun Pak Haji Ngoyo. Da abi mah tita tadi oge nyebatnya Pak Haji Ngoyo. Banyak sih, mas mau orang nyebut Oyo atau nggak gitu, aksena jadi Ngoyo gitu kan. Oh, cek abi ke Pak Ngaji Ngoyo. Mese nyebut Oyo. Pan abi mah ka Kang Eri ge. Jebate Kang Eri. Eri, Ngeri. Saru aja yang baturnya Eri. Iya, nges dok. Ay, eta di mana ayeuna? Sana Pak Gudi. Nya Tante Maria teh. Yo anjeunna nuju kurulang kuriling nyuprei. Naon? Nuju nyuprei. Alir eng ngomong lah terus dicimpalin di nyuprei. Mau naik nanaroskeun ka unggal bumi ka unggal tempatnya nyuprei. Nyuprei. Yo aya abi tadi nyebut naon gitu. Tadi mah nyuprei. Sidik abi teh nyebutkeun sapertosan hukum beding disaurkeun. Nyuprei. Nyuprei. Nya pokona mah keur nyuprei merenya. Mau nuju nyuprei. Dan naroskan di dia masyarakat sebiji anu perlu bantuan. Duka itu teh berduka diberi nambut, duka diberi langsung gitu. Ngan masalah nama cenah aya beja. Lamun orang bisa ngolok, lamun orang bisa melihat enak. Kadang-kadang anu rek diberi 50 ribu, kadang-kadang jadi 300 ribu jeneng Bung Iting. Duka itu teh duka nginjem, duka merek gitu. Abi untuk terang gitu. Namun atuh cenah nyimpang ka dieu, mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ah, Bajangkong sok kadhe kalebat Bajangkong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waduh Mang Minta sok kadhe. Aduh. Damang Biting Pak Kurdi. Damang Biting. Saya Abah. Nuhun, nuhun, nuhun. Menilayut ngene eta. Ah, iya mah kalaresan we. Pendak didinya. Tadi nama bade ngurek Abah teh. Badinya mohon bade ngurek dah ayah wartos sana baledek sana belutna di balong eta belong balong Pak Haji Iyat gini ah jadi orang kebenaran si minta cing ayah tu sini orang kadi tu ayah bade mios pisan kadinya gerak tete hujan kecil sahabat eh bang suldei we ya tadi nama dah kabita we pedah barudak cina ngurek didinya aragung cina belutna teh beiting. Dugikan kaya aturan belut diurak gede langsung payu 2500. Walah. Bisa ditukerkan jeng sakiloan beas. Bakat tinggu gua lede. Dan tadi maaf kebenaran hujannya banyak. Ya itu aku kalersan gitu. Tapi ingin balamun sore-sore te hujan mah urang gani jawa maksakan minta sugana jeng sugana ayam milik. Ayam barek dijual? Ah, nah wakit dijual. Goreng we dadakan gitu. Keresek. Kadang dikurusukan karena uyah ini. Sanguhan tanut, goreng belut, sambal jahe. Wah, nges edun itu lah. Tengah bibita apa? Ya, itu kiyo, Pak Ijo, Abah jenya. Nguping-nguping jena ayah hiji jami, badai ngabagikan artos ku kuping anda. Ayah di mana nguping teh jena ayah hiji jami badai ngabantu ke masyarakat anu kirang mampu cina gitu. Puguh ker diobrolkan yang Mas Pak Ijo. Ya kok diobrolkan? Mas Pak Ijo kemawa laporan eta ker ngobrolkan soal eta. Oh ya. Pak Ijo ker ngobrolkan eta. Iya. Abi ke nuju ngobrolkan eta Pak Jangkung. Eh atuh kabeneran eta saha jo? Yo ingaran nama Tante Maria. Tante Maria. Maria. Maria eta nu dagang nyiru didinya. Oh, si Minta mah Maria dagang nyiru segala. Asa teu pararantosnya Riting. Teu pantas ngaran. Ngaran Maria dagang nyiru. Mane asa ngarusan we. Ayeuna dagang nyiru dinya mah mah omoh deuleu. Eta mah Maria. Oh, nya. Maria. Aduh,
Ayah udah suka nih Maria, Mariah ya. Ya besok dagang nyiru jeng ayah kan. Ya Mariah, itu sama anaknya, ma Omo. Ya apal. Jadi urang mana teteh cok? Abi untuk terang urang mana anak gitu bajangku. Ngan abi teh nembe teh ngobrol sarang Pak Gurdi gitu. Yen ayah Jami anu rasa peduli kak warga anu memang entok mampu gitu. Ya menanya teh ya mam, itunya itu nanti Ratu Adil teh lungsur kadunya. Lamun dina nyana ya biji. Ogra ya teh kabeh dibagi gitu ya, terutama mah anu memerlukan bantuan. Da aisanya nama di urang oge di negara Indonesia, rakyat teh geus teu perlu kalaparan. Rakyat teh geus teu perlu hese neangan dahareun. Lantaran sajroning urang aya anu miskin teh teu kurang-kurang loba keneh bangsa anu baleunghar. Da lamun maranehna peduli mah kabeh kitu. Mimiti tinu beunghar di lingkungan daerahna aya nu miskin bantu. Jiga na moal aya kabejakeun jelema gede beuteung di naon busung lapar. Moal aya kabejakeun jelema dahar sangu sapoe tilu poe pleng diganti ku sampeu jiga na moal beuti. Lamun kabeh geus kompak komo make jeung di barung ayeuna loba pisan huru hara nya. Loba itu teh, loba iya teh. Abah mah gusti, nu agung. Buiting keung, abah mah. Keur mah sagala susah. Keur mah sagala susah, dahareun hese. Katabah ngadenge diributan meni, asa diuk asa henteu, abah mah. Nginum ge nepikeun ka poho, asa nginum asa henteu tapi gelas kosong. Kayak geus beak teh kitu mah. Ya ieu bae katinggu gempeur gitu. Aduh, kahayang teh ulah lah. Ulah ayah riributan gitu, sing tarenang, ulah kena ku pangaruh gitu dah. Nya dan rugi mah urang-urang kene. Oh, kauntungan anak abah mah pepeje gitunya, kabarudak, kasahwe gitu abah mah pepeje teh ulah ngayak diayakeun bangsa riributan kerusuhan. Komo make jeung ngaduruk imah teh ngaruksak itu teh ngaruksak ieu. Sing alistighfar gitu abah mah keung beuti. Da eta mah lain jalan penyelesaian. Bukan jalan penyelesaian eta mah. Nya abah urang bisa ngomong kitu da ibatur mah pemikiranana beda deui. Ngaguguh nafsu ngumbar amarah teh beuteung lapar, pusing teh. Aya jalan nya naon e pelampiasan? Heeh salah nu kitu teh. Pelampiasanana salah aya kitu cara ngaruksak mah. Lamun urang kira-kira anu matak teu panuju jeung hate, ya kumaha we cara jeung jalanna mah. Ulah nepikeun ka di barungku emosi ku amarah komo keuna ku hasutan. Tah ieu anu bahaya teh. Nyata anu baroga rejeki tah supaya naon kitu anu sararusah teh teu bari jeung emosi bagi atuh. Anu baroga rejeki cik sing areling. Anu baroga raja kaya cik sing saladar ulah nepikeun ka naon kitu ceuk paribasana ngoret kana rejeki anu kapi milik kitunya. Jadi kahayang teh kudu aringeut kitu terutama kanu merlukeun bantuan kitu. Leres teu beuting? Leres memang abah kitu. Datang ayo nama renung ayah nungider gitu maparin kasayan singaan gitu. Jo, Widi. Pak Gurdi, naon apa? Cipai jodonutan. Kang. Jo. Asa dipangdongingkan. Pai Jo. Pai Jo. Mas, la ilaha illallah mereka tidak tadi dibawa ngobrol ke kere. Aduh. Mas, iya nak cida-cida tu iya. Wow. Pai Jo, eh. Aduh. Wah, Gusti nah, Agung. Mas, kelakar tibra. Tadi abi hudangna subuh teuing jam 2. Jam 2 langsung ke pasar. Aipek teh encan buka pasarna. Kapaksa abi teh nungguan di tukang kopi. Kaburangan beuting. Kaputingan gitu lain kaburangan. Kaputingan. Biasana jam 4. Ayeuna jam 2 geus udang.
ayo nanti tunduh, ayo tadi teh nguping bajangkung sarang mang minta nuju ngobrol teh, asa nguping kena lakon Sinbad gitu. Wah, apa panjang teh ngadongeng nanti ya wajah. Nyata abah mah tadi telin ngadongengkeun menghimbau ulah nepikeun ka sok sare di sape jauh neng. Ya ieu bajangkung ngadongeng dewe mah abdi rek sare deui. Mangga jang meuli tuluskeun ah si Paejo sok sieun sare. Ini soalnya dongeng nanti nyangkut kena persoalan anu keur dibawa ku Mas Paejo. Ya abdi mah ngomongkeun tidak masalah aya jelema nu rek amal. Ya ngomongkeun ngunu ngaduruk imbang. Untuk nyambung. Raksaat Production. Kumaha eta? Kayak saha itu? Saha jo? Kayak mah eta mun kayak ku abdi urang buka lah. Nyesok atuh jo. Penting juga aja. Silakan masuk Tante Maria. Bu, Tante Maria cenah. Eta meureun ka dieu. Kade kade taruh sumbe si Maria. Bejo. Napa kenyiru? Bejo. Apa cakong? Saha? Tante Maria. Lain Maria. Sanes. Sina kalebet atuh. Napa lun sih Mas mah pantas benar. Mari silakan masuk Tante. Selamat siang. Selamat siang. Kenalin nama saya Maria. Orang memanggil saya Tante Maria. Ada yang bilang juga Mama Andi. Monggo Tante Maria, tapi Mama Andi. Itu nyambung. Bisa jauh-jauh. Ada juga yang manggil saya Teh Lisna. Ada juga yang manggil saya Ibu Nuri. Apa tuh ingat? Nggak Tante Maria gitu lah. Iya Tante. Nama Ibu siapa? Saya Teh Iting. Orang sini bilang dia manggil saya Iting. Memang namanya Iting. Nama ibu orang kuat dibanting. Bukan nama ibu orang kuat dibanting. Nama ibu Iting. Oh, nama orang itu Iting Teh. Iya, nama orang nah gitu Tante. Nama orang kok Iting. Maria bagus. Maria bagus. Poyokan. Ya Iting juga kan nama, itu pemberian orang tua. Itu orang tuanya salah, kok nama anaknya dikasih nama Iting. Kalau Iting, itu mesti ada capitnya. Sama kapitingnya tuh. Kalau ini suami, iya. Namanya siapa? Ini namanya Pak Kurdi. Melak cikur entah jadi. Ya itu Kurdi kan singkatan. Ya gak tahu itu pokoknya orang tuanya ngasih namanya Kurdi. Saya Maria. Iya Maria. Tapi saya keturunan Jepang. Ibu saya Jerman. Ayah saya Jepang. Saya lahir di Jakarta. Jadi Tante mau kasuh. Tante mah tongki begitu lah. Jadi Maria geng. Sebetulnya saya itu ada hubungan keluarga dengan Marilos. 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 Marisol. Kalau saya. Pohonyaan. Ya betul. Marisol. Marisol. Marilos. Ya betul Marilos. Marisol. Kalau nama orang tua tante yang dari Jepang itu siapa? Namanya memang sudah terkenal. Dia itu kelahiran Tokyo, besar di Nagano. Orang Tokyo besar di Nagano. Ya, orangnya orang Tokyo, tapi dia dibesarkan di Nagano. Waktu ayahnya
ayah saya, kakek gitu ya. Iya. Itu namanya Arigato. Lain hari Minggu. Arigato namanya. Kalau ayah tante siapa namanya? Tapi kok Hidayato. Oh, jadi nama ayah tante Topiko Hidayat. Oh, Topik Hidayat. Yang sebelumnya dari Topik Hidayat. Kalau di Jepang itu Topiko Hidayat. Bagus. Orangnya baik. Orang Jepang bilang kasih murah. Kasih murah. Iya, kasih murah. Tukang dagang. Tujuan tante kesini itu ada apa tante? Ya, saya orang kaya. Iya, saya dari Jakarta orang kaya. Uang semua di bank sama saya diambil semua. Diambil semua maksudnya? Ya, dicairkan. Diambil. Karena melihat banyak orang yang sengsara. Banyak orang yang kurang makan akibat dari perbuatan para pemimpin di zaman Orde Baru. Rakyat jadi menderita, saya jadi tertarik, saya jadi punya rasa kasihan gitu. Gitu tante, aduh iya bagus. Nah, waktunya memang sekarang teh menolong tante dalam suasana seperti ini. Tapi saya tidak mau menolong sembarangan orang. Maksudnya gimana tante? Ya kalau saya memberi bantuan sama orang punya duit itu percuma. Jadi saya mah pengen memberi bantuan itu pada orang yang betul-betul memerlukan. Iya iya memang. Saya tanya sama masyarakat ini. Masyarakat ya. Tante. Sama masyarakat. Sama. Masyarakat. Apa masyarakat? Iya. Saya mah masyarakat. Itu benar juga benar. Iya, aku mau tanya. Ternyata masyarakat itu tanya saja sama Pak Kurdi sama Ibu Iting. Iting. Tahu tentang orang-orang yang perlu bantuan di sini. Iya. Ya kalau gitu, ya kalau tante mempercayakan kepada kami, memang kami mah tahu gitu karena orang sini. Anu kena dibantu sama abdi, tante. Siapa nama? Kulan Irnasan. Berapa tahun umur? 72. Pekerjaan? PHK. Cita-cita? Hayang dagang. Cita-cita dagang apa? Batu asahan. Siapa masalah cita-cita siapa itu? Yang ini? Saya minta. Pekerjaan? Tidak punya, di PHK dari pabrik Clio. Cita-cita? Pengen dagang. Dagang apa? Ayang dagang suling. Itu marahnya bungkul. Dagangnya batu asahan, suling. Aku maaf Pak Yona itu negara itu. Anu iya tuh, mau matak bapak di video itu. Ya tidak apa-apa. Batu asahan saya kasih modal ini 10.000. Dan ini untuk suling juga saya kasih modal 5.000. Cihu, si melengkung, bukan duit.